Thank you.
Thank you.
Kamis 6 di Bana Panggulung di Solokolwatimah Mangga di Haturanang Angkat di Haturanang Nampuhan Tana Tumpah Tumpah Pasti Kalau sendiri cara aja dilakukan biasa payunan bumi supados sengge dina waktosna nyakseni cara aja dina tartiban oge aja dina kanyamanan mangga supados salikna ditartibkeun hana sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Al-ayah sadaqallahu al-azim. Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Dipayun sabadana simkuring nyangakeun salam kahormatan Islam sumangga urang sami-sami manjatkeun puji kalayan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dahing alhamdulillah atas kudrah iradah timantena urang sadayana dina ieu kasempatan urang sadayana dina ieu haplah tiasa riung kempal guna kangge ngiring nyakseni kangge ngahadiran kana acara walimatul arus antawis keluarga besar Bapak Ujang sinareng keluarga besar Bapak Uyus, mudah-mudahan kupatepangna antawis kedua keluarga besar ia semata-mata sing janten hiji sababiah karena dilungsurkeunana rahmat oge magfirah barokah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salajengna shalawat miwah kasalametan pamudah-mudahan salamina teras-terasan dilimpah curahkeun kanu janten paduka alam buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka kulawargina ka para sahabat-sahabatna oge pamudah-mudahan urang sadayana sing kaangkeun ring-ringan umat anjeunna kenging syafa'atun uzmati mantenna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Simkuring asmana keluarga besar calon bakal mempelai istri ngaturkeun ka segenap rombongan ti calon bakal panganten pameget anu alhamdulillah sadayana parantos hadir nampak aya di payuneun urang sadayana. Mudah-mudahan acara anu bade ku urang sadayana di payunan, acara anu bade ku urang sadayana di sakseni ku Allah Subhanahu wa taala di paparinan kalancaran, di paparinan kagampilan, di paparinan kasalametan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin para ibu para bapak rahimakumullah. Dina ieu kasempatan simkuring pangintenan insyaallah bade nata kana acara-acara anu bade dikapayunkeun dina kasempatan acara walimatul arus ieu. Acara nomor kahiji pembukaan lajeng acara anu nomor kadua mangrupikeun pamaosan ayat suci Al-Qur'an kali shalawat. Acara anu nomor katilu mangrupikeun acara tahlilan. Acara anu nomor kaopat mangrupikeun prakata
penyerahan ti atas namina calon bakal mempelai pameget. Acara nomor kalima mangrupikeun prakata panampian ti atas namina calon bakal mempelai pameget, calon mempelai istri. Acara anu nomor kalima na mangrupikeun akad nikah. Acara anu nomor kagenep doa. Lajeng acara anu nomor katujuh mangrupikeun acara saweran. Namung periyoga diuning aku sadayana rehning saumpami dina pelaksanaanana engke acara teu tiasa nyusun. Sehubungan sim kuring neme nampi informasi rehna Bapak di kantor urusan agama parantos aya di perjalanan, insyaallah panginten engke saumpami parantos dongkap bade dipayunkeun heula akad nikah. Janten nedha maklum oge hapunten ka sadayana. Supaya si acara aya barokahna oge ageung ka manfaatanana urang sami-sami buka ieu acara ku ngalangkungan pamaosan basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Karayan kangge acara anu salajengna mangrupikeun pamaosan aya suci Al-Qur'an kali solawat anu bade dikapayunkeun ku pangaresa Kang Ajengan Alomulyadi. Mangga